seorang telah waras, jangan pun berucap yang benar, yang salah pun akan didengarkan. Ketika kita tidak waras, jangan pun berucap yang tidak waras, yang waras pun, yang benar pun akan tidak didengarkan. Contoh si Kutub Roman. Tadi dengek. Yakub. Eta bahasa Jalaluddin Rumi. Lamun kurang dibacaan, ya Allah, bahasa Jalaluddin Rumi Gusti Allah Nu Agung. Mengapa dan mengapa dan mengapa? Wah, orang nyaritakeun Jalaluddin Rumi. Istimewa. Nah, iku naon ya? Bahasa Jalaluddin Rumi baheula keur aya didengekeun geus eueuh kuari. Ditransfer terus melalui ruhani-ruhani Jalaluddin Rumi. Aya Mansur, aya Yusuf, aya Pansuri dan sebagian-bagian. Wah, loba tokoh-tokoh Jalaluddin Rumi. Didengekeun ku jelema. Zikir. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani didarengekeun. Geus sabaraha ribu tahun datang teh ratus tahun. Masih indah zikir-zikir. Asal sesuai jeung aturan anu diberikan kumanehanna. Saat lambat la ilaha illallah bakal Rabbibil Mustafa baling maghsidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Allah alam bimradi wa nuzilalan lin turun ke lama da'a samang-samang sangajak ya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anasa ing manusia ila ghazwati Tabuk maring perang Tabuk wa kanu lanana ya nas kabepi usratin iku tetep ing dalem susah suka susah syiddati harim dan sangat panas syaqqa alaihim maka abot ya kita ingat dasenas din turunkan ayat ya ayyuhalladzina amanu Allah alam bimradi eling-eling wong agegang padang imankeun ya ladzina kabamalakum utawi apa suwiji-wiji ku tetap kadua syirah kabe izaki la tatkala din ucapakan lakum kadua syirah kabe apalapad infiru fi sabilillah marintar syirah kabe in dalam arah ngaluhurkan agama Allah saqaltum haling ada sahabat syirah kabe bilgum itai filasi kalawan dan ilgum kentaning dalam asana fil musallasating dalam kandin cecek teluk watila bihamzatil waslilan harik hamzah wasol ayat tabal po'tum mobil tumadil jihad tegesa telat serah kebeh lan bosan serah kebeh saking prak ilal ardi maring bumi walkung divya lan dodok in dalam ardi wal istifam li taubi khlal ta isla istifam ayikum aydakan kadang ngomong malay. Araditu manatara ridho sirakabe saruka sirakabe bil hayati dunia kalawan kauripan dunia walazatia lan sake keenakan dunia minal akhirat tegegenten sake akhirat badali da'inya tegese gegenten kesenangan akhirat
Fama mata'ul hayati dunya, maka orang nana utawi benda-benda kauripan dunia. Fi jambi mata'il akhirah, ing dalem bebandingan kauripan akhirat. Illa qalil, angin ikustiti kakilun tegesehin. Illa tanfiru yu'adzibukum azaban alimah, ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. الله أعلم بمرض إلا لم أرننا تنفر ملينتر سرق ببير قومي الله. Kalau dan idgomkan lafi nun in asyadiyah yang dalam nun in asyadiyah ilmu di'ain yang dalam pangganan noro illa lamun orang yang datang piru mintar sirakabe takhruju tegesi maratu sirakabe ma'an nabi sumertane kanggil nabi sallallahu aslam lil jihad ikadu perang yu'adzibukum maka bakal nyiksa ya Allah yang sirakabe azaban alima yang sisakan sangat lara muliman tegese kang ngalaraken wa yastabilillah namri yang genteni ya Allah qauman wa rakum min kaum kang salian zarga bayati bihim tegese kan ya Allah bihim kalawan kaum badalaku gegenten sirakab wala tadurru lan orang amadaratkeun sirakabehu ing Allah ya Allah wa nabiyya tegese ing Allah lan ingkang jeung nabi sallallahu alaihi sallam syahadin suwiji wujibitar kita suhi kalawan ninggal nulungi ing nabi ta'inna Allah nasirun maka satuan Allah ikukang nulungi dina wing agamana Allah wallahu ala kulli syaing qadir di Allah ingat seban-seban suwiji ikukang bahagawa sawamidu nasur dinhi wa nabi ikut tetap setelah zakin syaitan nulungi agama Allah lan nabini Allah. Diturunkan ayat ieu ketika Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajak ka para sahabat untuk melaksanakan perang Tabuk. Perang Tabuk teh di bulan Rajab pisana ti tasi'ah tahun 9 Hijriah ba'da ruju'ihi min at-Thaif setelah pulang kangjeng ti Thaif kuari dibuka Mekah Thaif namun ente kuari ka Mekah bisa nyaba ka Thaif tapi nyewa mobil sorama. Kamu umroh mah orang umroh bisa ke Thaif, bisa ke Asfan. 100 km di Mekah ke Asfan kurang lebih. Aya sumurna diabadikeun tangkal korbana di 1400 tahun masih hirup kene. Masya Allah, tapi dikunci orang lapor ke juru kunci. Cahina anu mukjizat kangjeng saat eta datang kadinya cai ditutupan pan ku Abu Jahal. Panjang dongeng kangjeng Nabi langsung petik titah mawa bibit korma. Cai buncar. Juh melagen korma hari tadi pelak, hari tadi gede, hari tadi kebangan, hari tadi buahan. Atuh Abu Jahal ge kaget pan. Muhammad sihirna hebat amatnya. Saat lalapar, panas, cai araya. Ya Allah, ya Rabbi, tangkal korma jadi. Urang mah melak angel ka jadi. Geus jadi ku embe deui. Embe tatangga deui. Aduh, kata tangga gerget nama. Suku embe da dipeunjit ku urang. Kerasa sia. Embe mah teu boga pikiran, teu boga akal, teu boga naon. Jadi korban bete embe. Oh,
melak deui henteu ku embe memetetet sakalina aya buahan ngan tilu buahna ribut pamajikan salaki jeung anak perebut buah teu berkah tangaranna kos kitu Kangjeng Nabi mah hari tadi pelak hari tadi jadi hari tadi kembangan buah di arala ya Allah ya Rabb iyalah ya Usman aya keneh urang ka Usman bisa nyewa bus atau mobil caina nala minum jadi obat Kangjeng Nabi nyarita cai Usman lain sekadar jang peplakat tapi bisa syifaun min kulli dai Tabuk makanun ala terpisam bainahu wa bainal madinah 14 marhalah kercarita samarhalah bae dua pos kercarita dilempengkeun bae heulanan layu mah 100 kilo ieu 14 marhalah berarti 14 kali 100 berapa 1400 ya bodo-bodo teuing si muna jadi jauh Gusti Allah lagu urang tidik ka Surabaya ge 800-900 tah Mekah Madinah 444 karola 500 dilempengkeun ieuh mah 1400 yauh tabuk sasakalana nama utusan Kangjeng Nabi diutus dibunuh ya otomatis kadenge ku Kangjeng Nabi bahwa raja Tabuk, gubernur Tabuk ngumpulkan jelema untuk nyerang Madinah. Maka Kangjeng Nabi langsung pidato. Para sahabat siap untuk nyerang Tabuk. Karumpul jelema 30 ribu sahabat. Saat eta 30 ribu lain lalaga. Diajak perang untuk menundukkan Tabuk. Wa kanu fi usratin ashiddati harinan. Saat eta jelema teh keur sararusa perekonomianan. Buanas anu luar biasa. Kabeneran musim panas eta kapan korma meujehna panen. Saat-saat seperti eta ekonomi keur meujehna susah. Kurma kacang meujehna panen, menghadapi panen. Wadas anu luar biasa. Kangjeng ngajak perang, bayangkeun dia. Bayangkeun. Ya Allah, ya Rabb. Tapi Kangjeng Nabi terus ajakan lana. Siap perang, serang Tabuk, tundukan sampai membaca kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasyaku alaihim enggan peperangan teh terhadap para sahabat teh masyarakat teh aya embung perang teh lantaran situasina teu mendukung. Tapi Kangjeng Nabi mah perintah Allah lain ku nafsuna dek nyoba ka para sahabat datang ka mana kayakinanana berat ka dunia apa berat ka agama masyaallah urang ge dicoba terus we beratan ka agama apa beratan ka dunia hayos ya komo kiai mah ustad santri dibere ilmu ku Gusti Allah berat ka dunia apa berat ka agama didinya perang na jadi kiai gelok wesa etik wassalam jadi kiai na ditutup buku sigotakan coret daftar kakiayanan ya Allah inggris surat masya Allah Kangjeng Nabi terus
ngibarkan bendera perang, siap tempur, tabuk serang, sampai luluh, lunak. Baca la ilaha illallah. Masya Allah. Dimimitian ku Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Utsman teh memberikan nafakatan azimah anu lam yunfik ahadun mislah. Mempersiapkan Sayyidina Utsman dalam perang Tabuk asyarata alafin, 10.000 onta. Lamun hiji onta kuari hargana 20 juta kali 10.000. Panghitungkeun cepat. Cepat, ai bener siap pedagang. 200 tahun. Angel aing boga anak buah kos deui. Geus coret ku aing lah. 10.000 onta kali 20 juta. Hiji kali 2 bae geus teu becus sabudak. Paingan teu jauh teu maju-maju dagang. Eta baheula, ieu lah. Pantes lamun Sayyidina Utsman teh heula ka surgana. Tah, pajaza asyarata alafin. Ya Allah. Di samping unta 10.000, anfaqu alaihi asyarata alafi dinar. 10.000 dinar. Sadinar 4 gram emas. Sagram keur carita dilempengkeun 500.000. Sedengkeun 10.000 dinar. Sadinarna 4 gram, sagramna 500.000 kalikeun. 500. Coret ku aing sia. Minggu hareup geus teu kudu ngaji sia. Masyaallah. Kalkulator otak pasang. Wih, pahara jasa Sayyidina Utsman. Gairul ibil wal khail, selain daripada onta jeung kuda seperti eta. Masya Allah. Pahara. Tis'atu bi'ati ba'ir wa mi'at faras wa gairul zat wa ma yata'anu bi'zali. Ilah Sayyidina Utsman. Masya Allah. Tuh ayah siun-siun ngabiayaan li'ilai kalimatillah perang Sayyidina Utsman. Kedua Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nyana mah teu kira-kira datang nyerahkeun ka Kanjeng Nabi pajabi jami mali 4000 dirham. Langsung diserahkeun ka Kanjeng Nabi kabeh harta ajang perang. Kabeh harta. Sampai ditanya ku Kanjeng Nabi, aya tersisa henteu Abu Bakar dina Sirah Nabawiyah? Aya. Sabaraha tersisa? Cukup jang dahar pamajikan jeung anak kula bah henteu termasuk di dinya, teu kudu. Sirah Bakar Siddiq, masya Allah, demi kepentingan agama, bijami mali, Allah karim. Wajah Umar datang Sina Umar. Sina Umar bin Isi mali, separuh harta dibikin, wabeh. Wajah Abdullah bin Auf bini Ati Ugiyah, Sina Abbas dibalin kasir. Diceritakan dina kitab Nurul Yakin, dina kitab Siratun Nabawiyah masih bergeret tokoh-tokoh sahabat mawa kakang dina berikut kaum-kaum wanita nyoplok-nyoplokkeun gelangna konang kitu ngaranna antingna jiwangna suwengna genggena dicoplokkeun pikeunan kakang jeung Nabi jang perang. Pantes sahabat lalaki sahabat awewe kasalarugana ieulah sahabat. Urang mah ngingat gadinya ya Allah, ya Rabbi Gusti. Hararebat. Sunuk kana waktu ninggang kana mangsa berangkatlah Kanjeng Nabi beserta pasukan 30.000 bahkan cek sakol 40.000. Penyerahan bendera. Aqdal Aliyah Warayah. Dafa'al liwa'ahul a'zom li Abi Bakar. Bendera nu panggedena
bertulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cekalkan kasina Abu Bakar Siddiq sebagai panglima. Ya Allah, masya Allah. Rayatul Uzma li Zubair, bendera kedua dibikin kasina Zubair ku Kanjeng Nabi. Bertuliskan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bendera katilu Rayatul Aus Kabilah Aus li Usaid bin Hudair, pimpinan Kabilah Aus yang menyertai peperangan Tabuk sebagai kepala Aus, Usaid bin Hudair segera maju. Di pasrahan bendera ku Kanjeng Nabi, pegang bendera berkalimat tauhid La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rayatul Khazraj dari Kabilah Khazraj yang mencertai peperangan Tabuk adalah Hubab bin Mundhir. Dikeun benderana teh. Ya Allah ya Rabb. Wa dafa'an li kulli batnin min al-ansar wa min qabailil arab liwa'an wa rayah. Dibere dua, aya liwa aya rayah. Setiap kabilah ansar dibere. Kabilah-kabilah Arab lu menyertai peperangan, rayah bere. Termasuk liwa dibere. Acungkeun dikibarkeun bendera. Berangkat menuju Tabuk. Masya Allah. Karim Pohara. Terdengar oleh gubernur Tabuk. Bahaya gede ye Muhammad nyerang. Boro-boro puluhan ribu. Sangkilang Muhammad sorangan. Bakal menang kajian kuku mahagi. Ditenangkan Tabuk. Supaya ulahaya peperangan. Gis eletil akan berarti. Eleh tihila nolo iring-iringan Kanjeng Nabi mengibarkan bendera tauhid kalimatun thayyibah La ilaha illallah nupang gedena dicekal ku Sina Abu Bakar Siddiq. Gimbir pemimpin Tabuk, gimbir padahuihan. Aya seorang Yahudi ngaran Yohana menghampiri Kanjeng Nabi untuk memberikan hadiah. Hadiah baglah baydok. Maksudnya untuk memberikan solusi damai jangan terjadi peperangan. Maka Kanjeng siap untuk damai tetapi bayar upeti jizyah. Ketika tidak dilaksanakan kami tidak enggan-enggan akan menyerang Tabuk. Maka siap tunduk untuk membayar upeti. Ya Allah, ya Rabbi. Ia turun ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi tsaqaltu. Lepat isakotum terjadi hal mun dibongkar ku ahli nahum saru ajeng. Ya ayuhalladzina amanu alladzina taisimau sulamanu tausilana wal mausul masilati fi kuatil mustaqa saru ajeng. Ya ayuhal mu'minun malakum tasaqatum. Didgom kentana dina asalna masalna tasaqal tumpil musallasah. Ayo pagawean budak letik ngaji tasrif. Budak letik ngaji tasrif ta ieu kunaon jadi isaqal tum asalna mah tasaqal tum. Asalna pisan mah tasaqal tum dibuang tanu awalna tasaqal tum. Weh, urang Arab mah tara ngamimitian kalimah dimimitian ku sukun, cadu mundur haram dampak. Salah tante ngomong.
hal cadu mundur haram. Haram. Arang amimitian urang arang maku sukun. Maka setelah tata sakoltum disukunkeun takna atuh kabege ngomong bahasa-bahasa Arab. Aduh, bahasa nu ngomong bahasa na. Kinaya ulah dimimitian ku sukun atuh kabima. Yeh, tarik hamzah wasal. Tek isakoltum. Idgomkeun isakoltum. Mentek malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi saqatum wahai para mu'minun mu'minun malakum kunaon marane kabeh ngarasa berat ngarasa embung ngarasa males ngarasa enggan tina perang ketika idza qila lakum infiru fi sabilillah di mana diseru ku bahasa infiru fi sabilillah hey, berangkat dalam rangka ngaluhurkeun agama Allah kunaon haju cara ricing be ilal ardi ngeunaheunan cicing di lembur bae di imah sorangan tah dicarekan ku Gusti Allah. Ai salat tita kusaha, kugus di Allah. Puasa tita kusaha, kugus di Allah. Zakat tita kusaha, tita kugus di Allah. Mane darek siap. Ai perang tita kusaha, tita kugus di Allah. Kok lambat sih lamun tita perang mah? Dengar omong sahabat. Jauh caknya. Bersiko tinggi. Loba nu balik ngaran. Sedangkan waduh pemajikan bahenol orang Arab kayak biasa nyebut bahenol emang orang mana pemajikan sih ya Subang wahya orang Arab buka puas pemajikan Subang anyar kene cakian masih kene ngejepret dipakai nak bahas aku bahas karet embung perang iya orang bahula tikus gitu dekat cicing di imah gede bang bahula mah perang kuari bati tangaji iza kila lakum infiru fi sabilillah dimana diseru ditita kulaon atuh marane kabeh lain ngararaji ngaluhurkeun agama Allah berangkat sabilillah ilai kalimatillah ngaluhurkeun agama Allah. Kau mana yang pakai embung kena bayar berat kau nak emang? Warung wanu nungguan, warung ruko wanu nungguan. Masya Allah, balik ilal ardi mana yang ngengenahan di imah baik. Kau bayar nanya kau dengan utas ngaji. Bener, jadi pendek balik. Masih ngaji atau di jalan mama ngabahas naon, akur lah jeung batur. Ente nu dibahas naon? Yeh, aya nu dibahas mah. Naon? Nyaho sakol-sakola kitu. Sakola. Sakoltum, tolol. Dasar gaji aja lawa culang cilik heran. Ente khusyuk jasa. Awakna mah di majlis, satena mah atuh di karung. Allah. Nah iya lamun urang geus ditanya malakum idza qila lakum firu fi sabilillah itakutum kunaon si maneh ngarasa berat amat ketika diajak nguludan ngagungkeun agama Allah ngamulyakeun ka Kanjeng Nabi kok beratan amat sih lah ya kitu-kitu keneh cak nyana teh muludan nah iya kunaon maneh diajak ngaji urang ngaji ku di sekitar muludan rajaban eta bae hayu berat cek jaman teh. Emang kunaon sih teu rek aja majikan. Kunaon? Teu bisa ditanya puyeng aing. Emang kunaon teu bisa ditanya gagu. Gagu ngadadak. Aing mah ngaji bawa banda bae lulu cek jaman teh kudu mawa bekel nu bede ngaji teh. Emang atuh asal 3 minggu bon. 3 minggu bon. Masyaallah, isi pemajikan apa juri cing kos kieu.
Kada yang aku pamajikan atuh dasarna. Ribut atur ngajinya mah ribut tiba. Ayat aja lumayan kos gitu. Bisa kau tuh berat, berat, berat. Masya Allah. Ilal ardi wa kuli fiha. Baksud lai si pamteli taubeh yete dijejeleh ku Gusti Allah. Tolol amat, bolon amat manete idakila lakumun piru di mana-mana diseru di titah. Kita berangkat fisabilillah ngalur kena agama Allah teh. Mana emang ngerasa berat nanahonan. Ya perang, ayo wakayat tepayah mah wakak can payah mancan bay. Di imah bayge, ayo can payah mah tebay. Ulaku gara-gara perang sih juga baik. Jangan teperang genu di luhur kasur baik-baik. Jangan perang genu ya salamat tak salamat baik. Tetapi sarua pada perintah Allah kok diabaikan si perintah Allah. Nah, iya. Raditum bil hayati dunya minal akhirah. Apakah aranjen kabeh sararuka ku hirupan dunia jeung kasenangan dunia gaganti ti akhirat anu pamama taul hayati dunia fi jambi matain akhirah ma illa qalilun teu aya kahirupan dunia kasenangan dunia mah dibandingkeun jeung kasenangan akhirat mah angin hanya sabakatul hiber mataul qalil illa qalil hakir. Senang, pang senang, na pang kayana di Indonesia Pak Harto almarhum Ibu Tin dek ngelinaonnya na kapal kabeli duitan triliunan menjabat di Indonesia sabaraha priobel sampai kendi replita 1, 2, 3, 4, 5 wah gitu kawadahan tarolah nyana umurna 80 sekian. Senangnya nak kamu mana bayi dikawal dek dahar perlu ayat tim kedokteran hula besi air racun dan lain sebagainya. Tuh, ente pernahnya nama cerita macet di Doyong tu pernah. Ente pernah jadi apa cerita di Karawang macet tu pernah jadi apa? Ente pernah di Bekasi macet orang mabo di Tomang macet. Hei, orang dah dongeng lah, anur Karawang gak dia macet dongeng nanti. Ya Allah, kuari mati serang kayak kadi macet. Pak Harto teu pernah nyaritakeun macet, teu pernah. Kabeh titah nyalingkir, nguing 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 nguing. Dot dot. Nguing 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 nguing. Dot dot. Kaget urang lamun keur di tol anu kos kitu nguing nguing di Jakarta. Eta kadengena kan ku urang, padahal mah awas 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 tembak siapa aing. Awas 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 tembak siapa aing. Eta kadang enak kurang. Wing wing wing. Dodot kok kok. Kadang ikut jeli mah kosit pada awas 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 awas. Siapa tuh orang dikawal pan? Dan orang memang Haji Pendi pernah dikawal. Tuh pernah sahab polisi mereka ngawalnya lah. Ngawal ke rumah ayar. Ayahnya anak bayarin. Pernah tapi jengkula. Pernah nyana jengkula ke Cipanas. Kadi tuh hayang gegeran menuju waktu. Pernah. Minta polisi, berat. Ayo, bener. Maka polisi, bapak pengawal. Naon ngarana naon? Cepat, ngarana naon? Tejahun di ngarana ke, ya Allah. Waduh, dikawal ke polisi. Waduh, puncak ngarana ke, seot, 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 seot. Kudupan nuturkan polisi orang, datanglah kaci panas. Datang kaci panas, tapi bisa ditanya, mabok kain. Lain mabok lalagan uta uger dikawalku dikawalna ai jelema lembur mah tukus kitu mantak urat pi menteriun-menteriun acan mah kudu presiden mabok dikawal mabok ulah cak dana kiai ulah deui-deui cak dunia muter cak dana mah ada ditungguan kan gue jelema di Cipanas ya otomatis pakai patwal urang eta kos kitu bung ulah dede kiai lamun dek make patwal kiai bae kitu kuari geus ngomong bae kula mangkeun nang angkot bae sakitu puyang ya emang kumaha urat jelema mah kumaha urat
Nah, raditum bil hayati dunia, apakah mana saruka serenang ku kahirupan dunia gaganti ti kahirupan akhirat. Sabara tahun senang di alam dunia? 10, 20, 50, 100 tahun. Sugih kayaan anak, fasilitas mendukung. Hayang naon aya kendaraan? Lain kendaraan ecek-ecek, timimiti baby band, Lexus. Datang kau mobil lu urang teu nyahong aranna. Naon jeung geus? Siapa sadan yang dibere nyao ge kuy jeung nyao. Aya mobil Rolls Royce. Kos kumaha tuh nanyakeun di bepan capek aing. Aju nanyakeun hargana. Geus, kulu sia, imah sia, pamajikan sia, incus sia, dijual ka bepa ka beli Rolls Royce, pisan ka beli sia. Ambo cenah ge geus ulah ambo. Tah. Ieu batur makan ku sekarang itu mobil teh. Bae masyaallah kari. Hotel nu mana bae ka beuli ku manehanna, wanita nu mana bae ka beuli ku maneh dahar, isuk-isuk di Paris, sore di Inggris. Masyaallah, ka Prancis paehna. Hah, di urang loba nu sarapan ka Singapura, dahar balik ka urang. Lain saeutik urang Indonesia. Urang Indonesia lain ti urang mah. Ka Kelapa Gading bae ka BSD bae geus babanggaan urang mah asa aing batur mata nyarap teh nyarap ka Singapura. Mandi ngising beres balik ke Indonesia. Emang teu sakit kitu orang Indonesia kos kitu. Eta anu make duit urang. Ya, emang aing teu ngahon nyaho ini. Sacana sih sebutan rahasia dong. Kiai nu mantak nyaho kaajak bertuh sia suzon ka aing. Tah iya. Nu balanja ka Singapura nu gambar aja. Balanya ke Paris, nu balanja ke Holland, nyawa si Holland, tuh, Nederland, mana tu heyo Nederland, nah, iya belar aja belok kiri kita, masya Allah, senang senang, ingat ke pangeran, ente, tesetik pejabat, bukan rahasia setik, setik dong ini setik. Ketika manehanana kunjungan, ketika manehanana berangkat, komo keliling dunia tugas negara, cacak-cacak diurang, ka unggal kabupaten. Nyana ketika diajak sholat, yuk urang sholat lah, sholat mangke dibe, ya tugas urang meuhulanan, teu saeutik pejabat nu model kos kitu. Dikuaha coba dituturkeun anak. Imah keur carita, nyana leuwih suka hayati dunia. Araditum bil hayati dunia, komo diajak perang. Diajak ngaji bae pejabat nu bidaekeun diajak ngaji coba ku ari ye nu loba ye coba ye eselon 7 mana coba nangtung emang aya atuh siapa nu matak teh susah kadeuleuk ku aing beungeutna mengkerut kabeh ye atuh coba anu sararugi daekeun cicik di majlis embung daek ngaji jauh di mobil embung ngahiji jeung urang kadenge geus kunyana kajeun geus kajeun pajar aing teh nyaho aing. Aya, deres teh gede gaji kene deres. masalah, ngan ieu mah keur carita. Urang makan ngahiji kan nyana mah embung ngahiji jeung urang beusi kotor bajuna komo ngahiji jeung nyana kagesek atuh kotor. Atuh kaambeu pan. Singkurucut pan sagala rupa urang mah par. Mbah sakalida make parfum nang meuli di mingguan teh ngahutang 500 sangit lain bau, lain seungeut. Hai pan pejabat bau, set. Hei. Seungit kan kaambeun lagi. Ieu mah kita tadi ge kula henteu ngambeun seungit ja. Komo nyileuk ka dina mantak tilok atuh. Ya Allah. Nah. Araditum bil hayati dunia, apakah kamu marane kami senang suka dengan kehidupan dunia? Nu sejenak. Walazati ajeun kalimatan dunia sakeudeung. 10 tahun, 100 tahun, andai kata sampai 100 tahun, bandingkan jeung akhirat. Abadal abidin wa amadal amidin. Surga anu kesenanganana hese caritakeuna. Lamun carita gedung istana lain batu cisoka. Urang ngabangun batu cisoka kahujanan jadi taneuh deui. Baheula kuari mah tuluy parah. Henteu aya nu kitu henteu. Kicek urang cisoka, duh aing ge jualan batu. Atuh bongana beureumna make beureum. Beureum
Atuh. Bener naon? Aja baheula mah di Cilongok kan nyarinan batu baheula orang Cilongok teh sarua. Dibantingkeun bae ge dibantingkeun tilok peupeus orang Cilongok mah mun nyeun batu. Jarago orang Cilongok. Ah, cenah kiai. Yeeh! Keur leutik kula yeuh nyarinan batu di dieu teh bantingkeun ka hulu anakna tilok nanaon. Ika handap pasaru ajur. Iya urang kuari. Demi kahirupan dunia hayang jadi penggede. Wah, ningal warken sabaraha ratus juta miliar triliun. Demi kahirupan dunia. Dek ngangkat barang, nyokot barang, eh? Nyogok. Rogi tumbil hayati dunia, di akhirat bakal kumaha. Demi kahirupan dunia jentoy ngeridit ke padahal dilarang ku Gusti Allah gara paes sia kerasa ulah ke di akhirat di jero kuburan digencet sia. Demi kahirupan dunia uang bang jelema daek nyokot duit bang duit pelembungan ku ari geus merajalela jadi umul balwa buah behan ku ari sakedeng deui paes sia usaha make duit bang meuli mobil meuli nanan lain sebagainya hah. Isuk pageto bakal ditanya ku aing diri biriba cak Gusti Allah melalui Al-Qur'anul Karim. Rasul aing geus kajelaskeun, sahabat Rasul geus kajelaskeun, para wali-wali Allah geus kajelaskeun. Teu gadenge cilisya, dengek sia di kucuran ku timah. Nah, timah lagi menang di neraka jahanam ta mah teu sabiraha. Korocek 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 korocek. Hayo rasakeun sia. Hayo. Teu gadenge sia. Wari sesenangan dia. Ayo. Demi usaha bang. Demi kendaraan kredit. Demi rumah kredit. Demi jabatan uang. Demi. Araditum bil hayati pohonya na minal akhir. Digantian kesenangan akhirat anu sakitu mewahna istimewa jeung hebatna. Digantian ku kesenangan sejenak karumpak. Aturan agama naudzubillah billahi araditum bil hayati dunya min al akhir fama mataul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Aya kesenangan dunia banda-banda dunia komo urang teh gableg naon boga motor ge boga motor geus sampurna cet lagi make we udah terbang. Iya aturan Jepang ge bingung buatan saat sakjana motor ieu. Ceknya na ayu motor nama potongan-potongan Jepang tapi cat. Cat kuda terbang ya ceknya na ayu. Tahan, itu dia aku. Kerma orang susah, boga angkot hiji-hiji nage betus malul. Haju orang tuh sholat, haju orang make duit kredit, make duit bank dan lain sebagainya. Ah, rugi. Ayu etama pejabat, make riba ge, nyogok ge. Senang-senang atuh di dunia, sanajan di akhirat angka disiksa. Iya kiai nu kabere kiai. Kiai nu kabere, kiai nu kabere, kiai nu kabere. Kiai. Lain pudoli bae kabeh. Hidup pajak. Coba direnung, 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 direnung dunungan. Pemerintah mah tajangin jalan, gorong-gorong, kantor, heh, laksanakeun. Ulah didahar. Aya kiai dibere ku bupati BHS babanggaan. Baho! Wah, wow, ngapung ka luhur. Ya Allah, ya Rabbi. Aya nu teu dibere BHS padahal mah disalametkeun ku Gusti Allah ngancem ka bupati. Belum tahu dia. Siapa saya? Beh, padahal diselamatkan ku Gusti Allah eta teh. Hakikat teman teu dibere BHS, teu dibere tamer teh. Ya Allah, ya Rabbi, endahan ngancem ka bupati. Masyaallah, aya nyebutkeun bupati pelit, teluk bere ka aing mah. Selamat sia teu dibere teh selamat. Masyaallah karim. Tah, deka Allah. Ulah coba-coba beuteung. Ieu sian ku duit ti pamarentah. Cobaan. Coba hudang ti peuting. Mun teu puyeng sia. Dia cina kulaman tengah dah duit pemerintah ke puyang baik. Atuh siapa didagorkan kuduna. Emang hulu siapa hulu lain hulu ibadah meren. Guys, isuk bak wain diadukan jeng tihang. Iya, boleh coba
mun hayang wauh ka Allah. Jelema anu can wauh ka dunia pasti ngagugulung dunia. Lamun geus wauh ka dunia ngajauhan ti dunia sebab dunia tea orai. Dunia tea orai. Dibeulit sia ku orai. Bahaya kunaon haju urang cinta dunia. Raditum bil hayati dunya minal akhirah. Apakah ridho saruka sararna ngaranjen gabe ku kahirupan dunya sehingga diajak perjuang gembung, diajak berjuang tembung berat luar biasa malas telat lambat. Aya datang-datang nama ka tempat perangan batur geus baris kakarak datang. Percis kos kaji. Batur geus darar yuk di majlis di luar kabeh geus mulai setar karak nyana torojol we datang lambat geus. Lambat. Eta teh bensinna kajen kukumaha ge aya pamere tah ti pamarentah. Peureum sakalina datang peureum. Araditum bil hayati dunya minal akhirah. Atuh maneh suka amat resep amat kana kahirupan dunya diojol tina kahirupan akhirat. Padahal mah kahirupan akhirat anu luar biasa indahna, kahirupan akhirat senangna, kahirupan akhirat teu sakitu puarana. Kok kuari diojol ku kahirupan dunya nu sejenak. Nah, rugi amat. Fama mataul hayati dunya fi jambi bata'il akhir illa gal. Allah yang ngomongna Allah. Kanjeng Nabi lempang mina ndek ti mina dek arpah. Tah, di dieu ngaliwatan naon? Mina deka arpah baheula mah Kangjeng Nabi ganti mina ka arpah urang mah ti arpah deka mina ngaliwatan naon Muzdalifah direk ngajawab poho nyana mah kieu bae ka liwat mana nya ka liwat mana ulah bae liwat Trajeg deui abong-abong ai mitohana teh di Trajeg di Muzdalifah Kangjeng Nabi nanggih bangke embe. Kanjeng Nabi wahai para sahabat itu naon? Bangke tuan. Bangke sa? Bangke embe. Kunaon eta dipicin? Kuno bogana atuh nu bogana geus teu butuhkeun jarijieun atuh ka bangke embe mah. Cik Kanjeng Nabi Allah leuwih jarijieun leuleu dunya batan nu boga bangke kana bangkena. Andai kata dunia mulia menurut Allah mal dibikeun seteguk-teguk acan ka kafir. Nubatak dibikin ke kafir lantaran dunia ina kajen jangnu hina. Eta bahasa kan lain lalagaan berarti kan urang ulah resep kana dunia. Ulah hayang. Ieu mapan kontrak politik. Kontrak politik. Kontrak politik. Kontrak. Aduh dileungitkeun sorban. Demi dunia, demi kedudukan, demi. Demikian. Nah, wayahna bersiha. Ulah cinta dunia. Kanjeng Nabi manggil Ki Bilal, Bilal. Adzan. Ki Bilal langsung, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Begitu Ki Bilal azan jelema kabeh nuker macul nuker ngaput nuker cicing di imah nuker dahar kabeh stop. Masyaallah asyhadu an la ilaha illallah tilok aya di lagam-lagam baheula mah lempeng cara di Maroko. Di Maroko lah lempeng aja. Nyana mah teu nyaon jadi lah kudang subuh.
Atau lamun ditanya emang kula dongeng di Maroko ada nalempeng nyana kieu bae emang naon ya teu ngadenge ya Allah ya Rabbi sakitu mongpongan ka hotel mongpongan siang arti mongpongan mongpongan teu ngadenge nya mah emang Mang Haji hudangna jam sabara henteu ieu mah lain masalah hudang cenah emang anu azan ya Allah aing diajak ku diajakna teu ngadenge azan. Ketika aya angin teh teh aya angin tas daharpan tas dahar teh aya angin war mani nyaho emang aya angin gede campur hujan ji kula mah meureun geus ka kamar cenah geus sare cekena eueuh bae nu nyaho eueuh angin campur hujan teh nyaho azan teh nyaho ih tas si jelema Terus sampaikan ke ayat salat. Beres salat, pas salat jelmakan musdara tangka beti asyhadu alla ilaha illallah terus. Cek kanjing Nabi Bilal diuk. Suara mana keur ieu kos kitu tante? Henteu cenah tuan. Ari kenceng mah kencengan henteu kitu. Eta dipake naon kos? Teu make naon. Kenceng sorangan lain suara mana? Suara Allah. Ki Bilal kieu bae. Suara Allah kumaha sih maksudna? Ruh mana anu diasupkeun ka jero kuari geus bersih. Sehingga eueuh hijab ketika anjeun azan manehna henteu bila naon kadenge kira-kira 600 km ti dieu ka Serang 60 km ti dieu ka Serang 60 km sampai marhalatayan ceuk Kanjeng Nabi kadenge suara maneh kok bisa kitu sih Tuhan ceuk Bilal teh suara maneh nu ikhlas timbul tina kolbu nu bersih kadenge tuh ku kaula nu di sawah eureun maculna nu di kebon eureun ngebonna nu keur ngaput eureun ngaput nu keur dahar eureun dahar cah Haji Pendi azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayah agama ayah ngan itu suara anak itu. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an boga duit teh azan. Asyhadu an la ilaha illallah. Tuker ngarok oge goblok teh azan saha. Tambah deui eta lain masalah lagamna lain aya lagam malah nyana ge sorakna serak-serak basah mah aya aya tapi teu didengekeun ku batur naon eta masalahna di dieu letak permasalahanna masyaallah kari lain ku lagam lain ku sora lain tetapi ku ikhlas Bilal masyaallah suara aya nu ngabandingan ku ari geus sarua bae tetapi ikhlas nah kuari asal ngadanya azan bae di Mekah teh askar hei soli tak narutupan eta toko kabeh komo tahun 90 genep mah tutup urang transaksi indek beli tas bae has askar ceknya nah atuh ditutup berk tinggal ditungguan bae dicirian ku urang aing can mayar di dia ya. Dan berbalik, apakah eta urang Arab nahaju ka masjid solat? Lah, num. Sari jangan dijeruk. Tanyakan juga ke mukimin. Mukimin tanyakan urang Arab nu nutup apakah nyana solat ente dijeruk HS. Kau nyahuan mukimin sarwana. Mukimin mah ngabarengan jeung nyana. Ta eta. Gunaan eta. Suara azana. Sakadar nu dikaharepkeun teu ngeunah merdu. Kitulah kaayaan.
kiai sarua bae. Ketika kiai ngaji, lebat boh dinahuan, bae dimantekan, martilnya nama wa asal ngaji bae ge. Ya Allah ya Rabbi bilagahan. Dah. Tapi jelema sakali dua kali balik. Lain masalah kurang nyahona dina ilmiah, lain kurang hebatna. Mungkin nyana doktor, mungkin profesor, mungkin julukana buya, mungkin dan mungkin berbagai kemungkinan anak. Tetapi kunaon teu dinikmati kolbuna suarana lain timbul tina ruh nu ikhlas. Seperti eta cik Kanjeng Nabi Bilal ditanya deui, nyaon teu maneh Bilal? Aya naon tuan? Nu ngadengekeun lain sakadar manusia, saha malaikat di langit ngadengekeun suara maneh kabeh. Mantak digerakkeun manusia-manusia ketika anjeun azan, nu lap-lapan ge lap-lapan ti 60 km masih kena kieu, ih Bilal ngeunaheun amat azan, ih Bilal kadenge, didengekeun lap-lapan suara masih didengekeun. Urang mah di hareupeun masjid. Bahkan aya nu ngomong kitu bandeng budak azan. Yeuh, eta kan kalimatun thayyibah, kalimat syahadah. Teu menghargai nu mantak teu dihargaina, nu macana teu menghargai deui. Mantak cek Jalaluddin Rumi, orang yang merusak keutuhan kebangsaan akan dirusak kembali. Eta bahasa Jalaluddin Rumi, orang yang merusak keutuhan kebangsaan, keserikatan negara akan dirusak kembali. Bahasa Rumi Puhara Jasa. Kok bisa gitu? Sebabnya sekedar di lisan, tidak ada di kolbu, akan dirusak kembali. Jalaluddin Rumi sabar tahun dengan semaut. Tetapi ketika kurang dibaca bahasana, ya Allah, Jangan sekali-kali bahasa Jalaluddin Rumi. Numatak jelema nu ngomongkeun bakal diomongkeun deui eta ti Kangjeng Nam, jangan sekali-kali merusak keutuhan bangsa dan negara. Dah akan dirusak kembali, jangan sekali-kali melantunkan menjunjung tinggi kebangsaan dan keserikatan bangsa, akan dirusak kembali kalau tidak dengan hati nurani. Jalaluddin Rumi, kiai ngomong naon bae ge, teu didengekeun. Kolbuna lain ngaji dunia-dunia. Akos kepudal lima. Saudara-saudara, jadi kita ini harus dadadadadadadadad. Kadenge nama kos kitu padahal amplop. Kutub robani wal arifi soma dan bakakak. Lamun suara adzan Bilal asli adzan, kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah asli didarengekeun jauh lap-lapan. Mun aya nu gandeng, awas ya. Weh, ngaganggu aing keur ngadengekeun adzan Bilal. Marahnya nya kana nu gandeng, moal aya ongko nu gandengna. Ku sebab keikhlasanana, lain bae manusia, malaikat ngadenge ceuk Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Rabb. Urang adzan eta kitu teh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Serak basahnya. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya lagi culak-culak tatangga ngadengkeun aing tante ya. Nama atuh tas azan teh leuleu jandela aja unung ngadengekeun goblok cenah. Saduan Muhammad Rasulullah unung ngadengekeun. Saduan Muhammad Rasulullah. Saduan Muhammad Rasulullah. Cak tatangga pan kitu amat azan sugan teh unung ngadenge. Nu aya mah teh dibaguskeun ku aing eta azan teh lain goblok. Maya aya jelema jeung geuweuh jelema beda azan. Tama kudu dibom lah kos kitu mah. Malah metung-tung nah salah. La syahadu an la ilaha illallah syahadu. Allahu akbar, Allahu somad. Koreng pentingna tos kadengkeun UAS. Allahu akbar, Allahu somad. Gas rante. Adzan.
ngaji. Nyanyi sarua. Ketika Imam Jalaluddin Rumi nyanyi, Masya Allah Karim, jadikan ruhmu seperti Yakub. Engkau lihat Yakub selalu menangis-menangisi Yusuf, tidak pernah sedetik pun melupakan Yusuf. Sebelum tidur, setelah tidur, ketika tidur, Yakub selalu menangisi Yusuf. Sekian tahun sampai buta matanya. Menurut penglihatan kita, Yakub buta mata menangisi Yusuf. Ketika Yusuf mengirimkan bajunya, hidung Yakub telah mencium bau wangi baju Yusuf. Ternyata begitu sampai baju Yusuf kepada Jalaluddin, kepada Yakub, langsung baju di kewajahnya. Seketika itu pula mata yang buta menjadi waras, kalbu yang rindu menjadi, dan lain-lain sebagainya. Eta bahasa teh nitah ka urang. Jadikan hati kita sebagai Yakub. Kalau Yakub terus-terusan mengingat kepada Yusuf, akhirnya menjadi waras zohiron wa batinan, mata dan kalbunya waras. Itu sebagai contoh. Jadikan hati kita sebagai Yakub, selalu ingat kepada Allah. Kalau kita ingat kepada Allah, zohir dan batin akan waras. Ketika seseorang telah waras, jangan pun berucap yang benar, yang salah pun akan didengarkan. Ketika kita tidak waras, jangan pun berucap yang tidak waras. Yang waras pun, yang benar pun akan tidak didengarkan. Contoh si Kutub Roban. Tadi dengek. Yakub. Eta bahasa Jalaluddin Rumi. Lamun kurang dibacaan. Ya Allah, bahasa Jalaluddin Rumi. Gusti Allah Nuhagum. Mengapa dan mengapa dan mengapa? Wah, orang nyaritakan Jalaluddin Rumi. Istimewa. Nah, ikunannya. Bahasa Jalaluddin Rumi. Baheula keur aya didengekeun geus eueuh kuari. Ditransfer terus melalui ruhani-ruhani Jalaluddin Rumi. Aya Mansur, aya Yusuf, aya Pansuri, dan sebagian-bagian. Wah, loba tokoh-tokoh Jalaluddin Rumi. Didengekeun ku jelema. Zikir Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani didarengnya ke sabara ribu tahun datang kan, ratus tahun masih indah zikir-zikir asal sesuai dengan aturan anu diberikan kumanehanna. Saat lambat la ilaha illallah bakal leungit geura gengge, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ulah dibuat-buat. Selama encan beralih terus bae la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilah, gerakan dengan sendirina. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engke geus jambung la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geus di luar nahu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamun diteruskeun datang ka ditu hu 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 hu. Aja bae nika sok huwal huwal huwal. Atuh siapa taman newak maneng. Ama manuk naon karah? Puyuh ta eta huwa huwa huwa. Matu matorekatna mah nyok manuk. Panjang dongengna. Ih atuh kos kitulah torikoh mah. Kudu aya guruan atuh. Sesuaikeun bakal nyulusup ka jero hate. Urang ketika ditanya naon sidu asup ka hate kuncinya lesep saha nu ngasupkeunana? Moal bisa dijawab ku urang sorangan. Saha ge nu ditanya bae. Allah, ketika orang terbawa kualunan zikir, Masya Allah, ayat satu kenikmatan ginahan perasaan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haju nangtungnya na joget la ilaha illallah, illallah, la ilaha. Siapa joget Bali meren temah. Ya Karim, nah illa tanfiru wallahu alam bisawab.